diwalar ku nabi urang faradu alayya wa ala ummati khamsina sholatan kulla yaumin wa lailatin. Parantos dipardukeun keur kaula jeung umat kaula salat fardu 50 waktu sapoe sapoe. Melalui malaikat Jibril berdasarkan wahyu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Perintah zakat melalui wahyu, aqimus shalah wa atuz zakat. Tapi perintah salat langsung Allah dipanggil. Allah memanggil nabinya langsung berdialog dengan Allah. Demikian Nabi Musa alaihissalam di langit kabinet dipegang. Masyaallah ya Muhammad midamel naon hidup jeung Allah teh diwalar ku nabi urang faradu alayya wa ala ummati khamsina sholatan kulla yaumin wa lailatin. Parantos dipardukeun keur kaula jeung umat kaula salat fardu 50 waktu sapoe sapoe. Aduh Gusti salat fardu 50 kali sapoe sapoe. Ari sapoe sapoe teh 24 jam dibagi 50 kali salat. Rek iraha kanur. Coba tukang aspal rek iraha aspal. Anu ngeuseum oge moal kaur moal kakaracong meureun di jangari Allahu akbar Allahu akbar salat heula barang assalamualaikum kepanan salam deui Allahu akbar hayo meureun salat. Sedangkan umat terakhir leutik ibarat turian cauk ieu suhangna tuh bagi hanap sok bagi letik letik pisan jadi pisan jantung suhangna yang gede bagaikan umat Nabi Adam alaihissalam. Basa memeh corona jamaah umroh ke hoyong terang makom Siti Hawa jeung sim kuring hayu lah biur karena mobil gadol kajidam ningali gedung tertinggi sedunia. Itulah yang namanya Kingdom Tower yang dibangun oleh Walid bin Thalal, tingginya 1,2 km. Waduh nama Gusti Allah inilah ciri Gusti kiamat. Ya Allah jana tuh makom Siti Hawa panjang tepisan makom Nabi Adam paranyang umurna tanah-tanah gede awak majang gede ari umat Rasulullah terakhir butitina laleting geus deukeut jantung teh bagaikan kiamat tuh laletik ieu lawan sametar ge cukup nyen cangkut tiluan umur barono rata-rata umat terakhir umurnya 60 sampai 70 rata-rata lolobana mah memeh 30 geus manawa sedengkeun sim kuring sok napakuran deui tengah peuting sok nangkep tuh restoranna bukan sim kuring kayak cepun bojo itu kunaon teh bobo cek sim kuring teu naon padahal pernah kakuran diri umur sim kuring ayeuna geus 70 hiji berarti geus leuwih di 70. Nafsul mar'i khutuhu ila ajali, setiap hembusan nafas merupakan langkah menuju kematian.
Yabna Adam ma'adat tali kata kubur. Alam ieu kubur teh sok nyarita. Ceuk kubur. Yabna Adam mada adat tali. Hei anak Adam alias manusia. Geus boga naon sasalian ayeun yang hareupan kaula. Geus boga naon bakal ka alam kubur. Ya Allah, musibah. Dijawab we. Kuneng epon anu tadi hadena we abdi masuk salat. Untung eta ge sangeusna unjuk rasa Kang Rasul sarankeun Nabi Musa alaihi salam. Saur Nabi Musa alaihi salam, "Ya Rasulullah, irji' ila rabbik fas'alhu tahwifa anka wa an ummatika fa inna ummataka la tutiqu dzalik." Muhammad jung anjeun geura angkat deui ka Allah. Menta keringanan umat anjeun moal kuateun 50 kali sampai sabeting teh moal. Alhamdulillah. Kang Rasul nurut ka Nabi Musa alaihi salam ngadeuheus ka Allah. Ya Rabbi, khaffif an ummati fa innaha atqul ummah. Gusti, mugi-mugi hoyong dikirangan dihampangkeun dikirangan Gusti entong 50 waktu da umat abdi mah lemah. Bulak-balik Kang Rasul alhamdulillah jadi ngan 5 waktu salat teh gini. Tah hasil unjuk rasa gitu. 5 waktu. Hiji duhur, 2 asar, 3 maghrib, 4 isya, 5 subuh. Waduh sing baik. Sing ibu rek naros salat mana pangberatna? Subuh ranking pertama, kedua mana? Isya kedua nu beratna isya. Katilu duhur. Kaopat pangberatna? Asar. Berarti kelima maghrib. Berarti KPG berat. Hadena we jeung neng epon teh abdi masuk salat. Dijawab ku salakina. Akang mah komo tara ninggalkeun salat berjamaah. Memeh aya masjid geus aya akang. Apakah cukup begitu? Teu cukup begitu. Silakan mengintrospeksi diri. Geus leres teu acan ibadahna. Geus leres teu acan salatna. Punten. Silakan catat dalam hati masing-masing. Anu geureuh HP abuskeun kana HP sekalian. Lamun hayang diterima ibadah ku Allah kuncina 4 macam kunci keberhasilan diterima ibadah oleh Allah. Yuhtajul amal ila arba'ati asya'a. Ngabutuhkeun amal kan 4 perkara. Lamun anu 4 ieu rek kumaha ditarimana ku Allah. Tong heran ke poe kiamat aya jamaah anu ceurik tuluy-tuluyan hanya kal salatna eueuh nu ditarima. Saum teu ditarima. Naik haji jeung umroh teu ditarima. Ya Allah. Sedengkeun sakali we salat teu ditarima ku Allah, lila di jero neraka mah lila. Sahabat Rasul bertanya kepada paduka yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, hampunten bari tumaros. Dupi pangenteng-entengna siksaan Allah di neraka jahanam anu kumaha pangenteng." Rasul teu ngawaler harita. Naon marjina ngantosan wahyu. Sabada sumping wahyu neme diwaler. Saur Kanjeng Rasul, pangentengna siksaan Allah di neraka lamun ninca kana teras neraka langsung ngagolak jeung polokna. Gusti waduh. Keumnya. Tapi lo banget sieun. Punten. Tapi kersaning Allah punten imada kersaning Allah. Ungang ngaji penting tadi penting kamari lumanakan sing kuringan hoho we teu make masker. Ari hoho kumaha tuh?
tong rumah sekarang sholat ke pohon kodoan itu tuh sana pohon ulah terima pohon padahal pakai masker teh lo untungna hiji teu banyak dita kadua teu olok sangu apa pakai masker teh ngan pohon wae silakan cuci tangan aduh ini protokol kesehatan dalam rangka mencegah punten-punten bukan melawan aduh hari virus corona gamelan saha anu nyebarkeun saha Allah lawan dong yang dilawan bukan melawan kita berikhtiar mencegah bagaimana cara mencegah virus corona wajib hukumnya protokol kesehatan mencuci tangan menggunakan sabun laku ada yang pakai sabun look yang paling mengerti atas lebutan kulit Anda. Ada yang pakai sabun pretty yang mengandung vitamin E. Ada yang pakai rinso aja. Siap. Dua pakai masker. Protokol kesehatan. Sare pakai masker, musuh pakai masker. Yang ketiga physical distancing, penjagaan jarak. Ada lockdown, karantina wilayah. Ada PSBB, ada PSBB kalau yang penting sedih kurang bingung aja. Pembatasan sosial berskala besar. Apalagi sekarang ada suntikan vaksin. Naon sih? Di mana mencegah virus corona kudu dilaksanakan protokol kesehatan. Ada masalah abus di henteu kan Allah mengatur. Ngajak simpuling gitu-gitu nuju hari Jumat. Tapi sayang seribu sayang. Ari ku virus corona sieun belaan kumaha ari ku siksa kubur teu sieun ieu hanya karena ari virus corona bagi pilihan saya sampaikan di depan Pak Dandrem dan Pak Dandim ketika itu penduduk Indonesia 267 juta orang yang kena virus corona 21.000 lebih. Penduduk dunia 9 miliar kurang lebih. Yang meninggal kena corona hanya 2 juta lebih. Dipilihan ku Allah kan. Orang wajib ikhtiar unggul. Tapi kematian tidak bisa dipilih. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Masalah maut tidak melihat perbedaan status sosial, pangkat dan jabatan. Majelis presiden waktu geus maotna nya maut. Kepala desa geus pupusnya pupus. Pak RT geus waktuna maotna maot. Simpuri geus waktuna maotna maot teh. Aduh, hari hayang mah cita-cita maot teh keur ngaji gitu teh. Atawa keur sujud. Keur ngaji Quran. Hayang ulah maot keur useup eta tuh. Barang jadi wilayah boleh jadi kumpis. Nah, para wanita Sufyan As-Tsauri seorang ulama terkenal ahli surga. Mengapa dia senantiasa menangis? Saur para ulama sanesna sarumpi mama kunaon mama teh nangis wae diwaler ku Sufyan As-Tsauri. Kaula matak seurik wae teh lainna naon. Sok sieun dicabut roh alias maut iman teu kabawa. Cing hari urang sabaraha kali urang ceurik sekian teu maot teu mawa iman. Teu kaburu pasti. Allah bismillah. Jadi jelas loba nu teu sieun ari kumawat mah. Loba nu teu sieun ari ku siksa kubur. Mama teh bukoskeun punten ya punten. Lantaran mari dieu pasti bakal ieu tiga maot teh pasti. Pasti toksin teu maot pasti. Di mana orang rek maot disumpingan ku malaikat heula. Nah, bukti dulu. Ngan tingali malaikatna kumaha dangdanganna. Kalau ternyata malaikat pakaiannya sangat indah dan wangi dengan senyuman yang manis yang berkenan. Lajen cali pikiran mastakana. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Lajen dicabut rohna padkhuli ibadi wadkhuli jannati tuh tingali ku anjeun cenah tuh
tuluy eta jamarek maot ningali surga. Gusti itu teh ya Allah gedong saha meuli indah. Cek malaikat apan ditempateun ayeun engke. Gusti hayang buru-buru ka ditu engke can waktuna. Tuluy pupus we keur ningali surga dicabut rohna. Gusti ira pupusna manawi da kita diobrolkeun terus pupus eta diibahkan, dibungkus, disolatan, panggul we na pasaran. Cek pasaran akan jadi kudu melau, kudu ingat aku rindu karena botong anak Adam anjing di dunia ngumbar cicingan di dunia temulah anak umur anjing di kurangan undang poe undang peting di jantangan kumaha cek mayit na pasaran kotimuni burukeun ya hayang gara nepi cek mayit hayang gara ka surga bukan tingali tadi. Tapi bagaimana orang yang meninggal dunia membawa dosa? Eta mah wa yustadun nazfuhu dicabut dirurut rohna. Lagu Gusti Allah. Keungnya dina pasaran age kalapah kieu ya wailaha ila aina tadhabuna biha ada dibawa ka mana itu kaulah teh cek mayit ari mawaro sama kitu geuning. Satu di antara dua yang akan kita alami. Masuk ke alam kubur di antara dua, apakah siksa ada atau nikmat kubur? Di antara dua. Ngan simkuring pribadi ya. Greg di daerah ieu mah. Naon margina? Margi katingal jeung kakuping ku simkuring di dieu mah ahli ibadah sarerea. Orang yang cinta pada Allah, orang yang cinta pada Rasulullah SAW didoakeun ku simkuring masyarakat di dieu sadayana sing jadi calon ahli surga Allah. Sing disehatkeun jasmani jeung rohanina lahir di batin. Sing diseukeun bilik jeung rezekina anu halal keur pibatur ibadah. Malah tadi kusim kering ka kuping hadatun mukarram kursan pun guru nya dioskeun anu nyumang dieu anu Gusti ampun punten ya punten kanyakan teu bohong ya. Di ditu aya nu damang repot. Ka rumah sakit Covid di opname can hadur teh. Rumah sakit Covid bingung. Jadi kuning teh kieu punten Pak. Dari masa Rasul sodako ubaran penyakitnya ke sodako kan gitu akhirnya ayeuna teh ngaluarkeun me artos sodako tersaring Allah barang tepang jeung simkuring geus sareng leuwih jog-jog deui bener cenah hadis Rasul teh si horeng teh sodako teh geuning tanpaul bala wal amrod ngajauhkeun tina celaka jeung penyakit matak tong aneh jelema beunghar geuning anak-anak berehan. Tapi kalau orang misalkan jadi korek deui lepak ari kitu mah. Nah, jadi para wargi sarena generasi muda wah hebatnya anu Gusti aya batur salmur aya tipe jeung salse naon kadilna teh tadi teh. Kan? Mohon sunah. Nah, berarti generasi muda ini dia tidak berpaku tangan. Sebab subhanal yaum rijalul qad. The young generation is capital of building and the young today is leader tomorrow. Ini calon-calon pimpinan masa yang akan datang. Nganggo simkuring di tapakuran. Punten di tapakuran. Murang kali anu ayeuna komo taman anak-anak.
nu SD jeung SMP mah, nu SMA mah kuno akan menghadapi ujian yang sangat berat, menghadapi ujian iman. Maka periode kurang didukung. Generasi muda yang hidup seperti di sini berarti mereka ingin menjadi hamba-hamba Allah yang solih dan solihah. Didoakan itu singkuring bunga kan. Aduh, Gusti Agung katingalina teh. Nah, para wadi sadayana, kesimpulanna komo geus zaman tos kieu kitu petisi kuring. Pertama, dekati para alim ulama. Yang kedua, tingkatkan nilai iman dan takwa relevan dengan isi spanduk yang barusan. Nah, supaya kuat keimanan, ayat hadis punten para santri buka kitab dina kitab Mukhtarul Ahadits. Al-imanu baina khaufi war roja. Iman teh ayatna teh di antara khauf jeung roja. Naon ari khauf sieun? Jadi kita bisalah ilmu awanah wa amal khauf ma'ibatul qalbi bi jalalillahi ta'ala wa qahrihi wa syadid iqabihi liman asaf. Itu khauf sieun jeung keung kaagungan Allah. Ayeuna para wali saya minimal, punten minimal. Sing sieun ku tilu rupa minimal. Catat dalam hati. Hiji sieun ibadah teu ditarima ku Allah. Hiji apa? Kedua sing sieun lamun maot mawa dosa. Katilu sing sieun lamun maot teu mawa iman jeung Islam. Tilu rupi bae catat mata aman masyarakat. Kedua roja, naon roja wa amar roja ma'rifatul qalbi bi rahmat wa si'a rahmatullah. Sing yakin dina hate yen Allah teh maha luas rahmatna. Jangan frustasi. Ibarat urang salat lamun teu sampurna, ulah frustasi ngadoa ka Allah bari ikhtiar omyana. Allahumma Rabbana taqabbal minna sholatana. Hoyong ditampi we salat abdi. Nah, di antara supaya diterima sholat kurang, ibadah kurang, sauna, naik hajina dan lain-lain, opat kuncinya. 1, 2, 3, 4. And now number 1. Awaluha al-ilmu. Tuh, ilmu heula. Ngan titip punten pangaosan mingguan ulah ditinggalkeun. Naon artina? Ari pangaosan rajaban di muludan mah ibarat cai anu nyuruh. Ari pangaosan rutin mingguan mah ibarat cai anu nyerelek kaki dawang. Dina rajaban di muludan mah tara ngabahas abdi maul mar'ah gede-gede anu kaluar lian awewe. Haji he kadua nikah, kadua nikah tara ngabahas kitu. Dina muludan tara ngabahas sudah ari cai aya dua rupa, hiji maul qalia dunamat na eta duna kula ini. Nomor kadua nanya eta maul kasir kula dinau akar tara ngabahas kitu dina rajawan muludan. Ayana teh dina mingguan. Nu mawi pangaosan mingguan ulah ditinggalkeun da kuncina ilmu heula. Punten ge. Sim kuring pernah ningali di Cianjur. Aya si ibu make mukena make mukena teh kada kontok jeung amun di Cinung. Di Cinung ya. Nah, ulah itu. Ari itu mah ieu tinggal di kene. Tapi iya teh kudu ka dieu. Nah, tah itu bedana. Si burik sok ningali barudak kan suka itu aya melodi. Tah seperti itu. Jeung si burik ibu ngaca heula. Ngaca. Tuluy ngeunteun si ibu teh. Aya bubuk keluar salaman. Dina tarangna. Jeung si burik ibu muasa salat. Nema si ibu teh. Apaan cenah ari karek salamar atawa dua lamar mah ngahalangan tarang dihampura ku Allah. Jeung simpulna eta mah keur lalaki. Lalaki buukna ngahalangan kana tarang salamar atawa dua lamar dihampura ku Allah.
Ari awewe mah sanajan salamar teu dihampuran naon sababna? Sabab salamar oge orang. Ku ayeuna orangna tah teu dihampuran. Pakara di kitu bener omekeun ku anjeun. Berhasil kuring abus ka tengah masjid. Aya aki-aki dinya kakana umur 60 tahun. Salat make sorban. Barang sujud. Allahu Akbar, sujud. Ari sorban teh nguyupuk sorban teh. Barang rek sujud, tak panjang sorban. Sorban heula ti heula kana bang sujudan. Tapi ngait kene kana baheula. Tuluy sujud eta sepuh teh. Hayo sujud teh kana sorban anu ngait teh. Teu saat eta teh. Kecuali lamun terlepas dari badan cara kieu murad sorban kahanap geus beda eta mah kasujudanna geus lesot tina awak ari masih kena ngagantung mah kana awakna jadi teu sah sujudna Gusti Agung nu mawi punten sim kuring ka para santri nu ngaos di pesantren titip bageun ngaji fikih teh cukup sapinatun najah tuluykeun sapinatus shalah tuluykeun kana fathul qarib ayat takrib tuluykeun kana fathul muin geus fathul muin tuluykeun kana kifayatul ahyar geus kifayatul ahyar tuluykeun kana i'anatul talibin maot weh da moal tamat ngaji mah anu sok ngaji ge moal tamat komentar usahakeun nah di dieu sapentingna ilmu para wali sadaya ya Allah aya salatna bener wuduna salah aya wuduna bener adusna salah mata simkuring punten waktu engal keneh minu kamari ngahadiran akad nikah lajeng simkuring kudu ceramah nasihat mempelejet simkuring kieu tidak panganten awewena punten anjeun geus boga salaki kawajiban pamajikan teh opat punten catet ibu anu gaduh carogenya kasimpen mah teu salaki ibu kawajiban istri opat hiji muasyarah bil ma'ruf kade ibu lamun nyarios jeung salaki teu meunang pamajikan leuwih tarik tinimbang sorak salaki punten lamun salaki ngaboroan mama sakitu ibu sana beunana boleh pak kadek bu ulah baeud ka salaki pegat rahmat nyentak we ka salaki 6 tahun dina lapangna bu Gusti kumaha tuh sih ame dah hampura ape nak malu beramak nih salaki teh jika babagi beramak lamun ningali pamajikan juga serebe hari beramak mah masa kecimpring harita kade bergaul jeung suami boga anak kade kaduana taat nurut ke salaki kumaha we jeung salaki mama kersa teu pangnyeuseurkeun mangga nyeuseun naon kan calana kolor genep lancingan panjang 8 kaos sangsang 10 kameja we 3 mangga lucu si ibu rek nyusuh da baskom barang mapah ditingali pan ku makhluk Allah opat rupa keuntungan bagi istri yang mencuci pakaian suami. Pertama kata Allah Ta'ala laha alfah hasanah sakali nyusuh pakaian salaki ganjaranana 1000 wa ghafarna laha alfai khati'ah sakali nyusuh dihampura dosana 2000 dosa wastaghfara laha kullu syai'in ta'atul syams sakur makhluk anu kacaaman ku panon poe erek cai erek katangkalan erek juput erek angin kabeh reang bang mintakeun hampura ka Allah pikeun pamajikan anu nyeuseut pakaian salaki wa rafa'alaha alfa darajah sakali nyeuseut diangkat 1000 darajah mata isukan nyeuseut
Anggota Dharma Wanita di Pemda si kuring ngaji ngacung Dharma Wanita. Bagaimana kalau mencucinya oleh pembantu? Mau kebagian ibu. Ada pembantu dia sendiri. Mama, asal liur ini tekok ningali kolecel. Cing mah panggilkeun kopi bangah kan. Ngasongkeun cai ka salaki, teu kira cai, kenging ganjaran umroh. Di malain rokok sorangan. Yang ketiga tamkin, bukan tamkin. Naon sabab mesin kuring terewet bisi kena karena siksaan Allah anu katingali ku malaikat bukan dari Rasul dari Isra Mi'raj. Nyarekan salah kita ke ini siksaan itu teh. Tamkin, tamkin berserah diri. Teu meunang nolak. Lamun cek salaki, mama. Mana hasil mah bosan bener nagalan yuk, kudu dawe. Jeung cak berjamaah. Kaopat kewajiban ibu, titip bu. Teu meunang kaluar ti bumi eueuh izin salaki. Ulah nepika salaki teh dengan pengajikan ka manusia mah. Diteang ngalaci aya ge dicungu. Diteang di kolong aya ge ento. Jam ka mana mama? Buka dapur kandos kena angkot mau kemana? Disusul ka Cianjur ke balanya we hiper mah. Gusti teh bebeja ka caroge la anaha kullu sakin tana disamsual komat hatta tarji'a ila baiti jauhiha kata Rasul. Pamajikan anu kitu dilaknat ku kabeh makhluk anu kacaangan ku panon rajul bulan kecuali cepat kembali ke rumahnya. Kumaha lamun di jalan musibah keur eueuh ridho sararea itu jadi jadinya. Jika senangnya salaki, jika senang. Terang salaki maluwih berat. Awwalu ma yata'allaqu birrajuli yaumal qiyamah ahluhu wa waladuhu. Yang akan minta pertanggungjawaban di hari kiamat musuh pan berat na keur salaki na poe kiamat. Pamajikan jeung anak. Aduh, pamajikan salah di Quran, salaki kudu tanggung jawab di akhirat. Pamajikan salah salatna, salaki kudu milu tanggung jawab di akhirat. Pamajikan salah wudu'na, salaki kudu tanggung jawab di akhirat. Ucap anak coba. Mata lalaki mah lolobana awak teh barekan kalau pikiran. Aku ini salaki abi montok, eta mah manusia langka. Belangka aya maksudna. Sing kuring bagang loba pikiran. Sok sieun pamajikan salah ibadah. Bagaimana kalau suaminya kurang ilmu agamanya atau tidak sempat memberikan pelajaran agama karena sibuk? Aya jalan keluarna, aya carana. Jurungkeun ka pangaosan dua kitu kan. Jurungkeun ka pangaosan. Supados melihat ilmu, supados terang mana nu benar, mana nu salah dina ibadah. Jadi jelas ilmu yang pertama kunci keberhasilan diterima Allah. Ya Allah, Gusti Waduh. Bukan simkuring pernah ngamakmum buat terus, ieu ketulusan. Usulli fardhu maghrib cek imam buat eueur usulli mah. Allahu akbar. Lagi itu iman teh. Geus eta teu berjamaah. Barang geus beres da wajib diwartosan. Punten mama, aya naon? Depi mama ngangon niat salat teh. Nya make berapa teh kadamu? Usolli tadi mama. Aduh Gusti, waduh. Mama mah barang abus kana panto masih gitu geus usolli kujeun teh. Memang niat kana panto. Ari niat teh kudu muktaran, bani kudu dibarengan jeung gawena. Wa mahalluha al-qalb tempat madina hate. Wa talaqudu biha sunnatun ari ngucapkeun usolli mah sunnah. Di mana waktu kudu muqaranah dibarengan jeung gawena. Contoh salat subuh engke. Usolli fardhu subhi mana make usolli sunat hukumna. Ngan barang Allah tah dirinya niatnya dina hate. Barang Allah cek hate
niat sholat subuh jadi imam Allahu Akbar cukup. Niat sholat fardu subuh jadi imam Allahu Akbar cukup. Asal tilu we kudu sae tahun jeung tadi. Lamun teu make kitu teu sah. Maka heran ka zaman jaga sholat. Allahu Akbar. Di mana niatna? Pada niatnya kudu mau corona di barengan jadi takbiratul ihram. Allah geretak nah hati niat sholat fardu subuh wa akbar karasa maka kamu nanti Allah apa gimana ya karena kita Imam Syafi'i madhabnya beda dengan Imam Hanafi. Imam Hanafi Imam Hambali niatnya sebelum takbiratul ihram cara disauri sok aya langsung we Allahu Akbar niat namanya takbiratul ihram eta mah madhabmu itu dan urang Imam Syafi'i kena mau corona we pada nganjing takbiratul ihram. Nah ini pentingnya ilmu Gusti mata kuring bingung murang kali sami-sami kieu teh enggak keneh dinten anu kamari ieu sim kuring ngaos di madrasah murang kali sami kieu teh pangkeuna lalaki naik kena panggung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simpuring menenangkan perkali cuma pangeran. Pangeran nangan hiji mustahil aya pangeran dua. Saha pangeran urang teh cek budak. Tuhan saya satu Allah Maha Agung. Kalau bukan Allah, bukan Tuhan saya, marilah sembah, ayo sholat, mari kita bersama sholat. Berjamaah sebudak pangeran adik hiji Allah Maha Suci. Bunga boga anak wawuh jeung pangeran di Cianjur mah mesti kena anu percaya kana manuk. Manuk dipercaya. Tah, manuk tah. Beda ayam manuk Ngegambar penasaran ngegambar manuk irabut aku sana samsut mikir aku ya Allah eta akidah si babu titip. Nah para warga sadayana di sinilah pentingnya ilmu. Datang lagi bulan kali istri naik kena panggung hari tiang lobor senang kepalimpang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simpuri berlangsung tadi mah tauhid ayeuna fikih. Pada narakeun pada kali Jumat fardu wudu. Fardu wudu eta aya kita tong ditambahan tong dikurangan. Ayo lama suruh dijual ini. Ari jumlah fardu wudu eta ya genep rupi karidina dunia kadua kumapanente hatimu mapanangan dua nana jeung sikuna mun teu buntung obat ngusap sirahna kalimangu madam pernah umanam paduanana sarta mumun jangan nama kagenep tartib ngarana sing parelek midamana musik itu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terang murah boga anak apa fardu wudu kamari aki-aki salah kene wudu piraku rumah panangan tina siku heula apa ilal mirfaqo ini berarti kudu tina ramo heula kakara kana siku si ibu keronangan rumah sebagian kepala eta rumah umumna betina tungtungna dina deket bujur rek kumasana pan kudu hadrasi kudu sekitar bakrasa
Tarojo aki-aki termasuk di kajong-kajong kan dikulah buat raceng lele dulu kapan gimana rekomasa. Nah kesimpulan kunci kajong di tabiamal maka tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tidak ada perbedaan satu sosial ngaji mawajib. Punten baca hari ulang tahun Korpri di Salewata di Gedung Korpri simkuring kudu ngaji barang buat anggota Korpri kudu membaca satu kami anggota Korpri Republik Indonesia izzat yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Barang simkuring datang punten Pak Bupati Pak Asda Araya Sur Pak Bupati Ustaz punten nya abdi rutina bade sambutan lungku cek simkuring reka mana itu manawi ieu di Pemda aya laras kenu cek simkuring ya ari moal kapan ari moal ngaji mah tong bebeja ka dieu ari ngaji tugas saha tugas Allah melalui Rasul kene poe kiamat sasaduna ka Allah teu ngaji oh kitu itu mah pegawaian terus-terusan aya ya anies jodi ya pengajian tidak ada istilah aduh udah sibuk terbiasa gitu oh gitu mana atuh tunggu dahar jeung simkuring kita tapat tuluy ngaji di Cipanas pasaman nyampeurkeun Ustaz abdi bade sambutanna unggul beuting ya teh nyari ka mana bieu telepon ti bapak pada menghadap lah ngaji heula aduh pengen kumaha bedakeun jeung bapak keur ngaji kitu nya ketika tamat natu memang ngaji isuna Pak Bupati kemana teh Bupati manawi Pak Bupati abdi teh bade ka dieu nuju muludan serbuk sareng balik teh ngaji heula ieu mah tugas Allah komo saha mau balikna Pak Bupati bedakeun simkuring oh da guru urang teh sarerea kana mah alus teh mah tidak bisa beda deui atuh ya punten aya rapat di Pak RT bisa diwakilkeun jang wayahna we rapatnya bapak jadi beuteung bisa wakil tapi kalau ngaji mah tidak bisa yang nyai lagi jeung da ngomong dosa tuh tidak ada istilah wakil nah macam panggilanna ilmu wasani nomor kedua kalau ingin diterima ibadah kita kuncinya niat. Innamal a'malu binniyat wa likulli imrin ma nawa. Niat heula atuh segala macam perbuatan tergantung daripada niatnya. Rumah tangga punten. Nikahkeun perintah. Bapak nikahkeun anjeun kawinin anak bapak kalian mas kawin BH genep baskom 3 dibayar kontan. Cuk lalakina abdi nampi amin doa daang geus cek simkuring disampeurkeun pangantena karetep dina hate abdi nikah karena Allah karena niat ibadah kemudah ridha Allah namun ya lamun nikahna lain karena Allah cinta ka salaki lain karena cinta ka Allah eta teh nya anak ka salaki teh keur ngorawungkeun nepangkeun pun lanceuk ya Allah eta caro teh sumuhun gusti menikah teh di mana damelna manawi di Pertamina ya Allah nyata pun lanceuk teh yang dipecankan kudu dongan teh bagian tukang umpan ban mobil mah kalau teh salaki mung mawa kan amana mah kabaran kage ieu Pak RW nikahkeun nilu atuh bapak lah kuat mah tapi lamun karena Allah rumah tanggana kajenting salaki kumaha rupana banget boga salaki termasuk istri nya ka pamajikan teh lamun lain karena Allah mah keur ngorawungkul aduh nu banten pun bojo Gusti sudah teh boleh ka teh kali geus awet ya terbatas garelis beureuh ngora keneh masih bisa mandi pakai sabun lus, bisa pakai pelembab, pembersih dan penyegar, Victonic, masih dipakai citra membuat kulit anak meninggal dan lembab alami. Gini pakai pelembab kamu, pakai sedora melon, pakai lipan kebenaran.
malah make BH ke pakare. Are BH di luhur susu moncor geus naon. Dan sekolah malah lain kena tiun lagi baik kan air yang mengalir tadi sabalik deui. Nu matanya apa pamajikan kudu karena Allahnya anak apa pamajikan teh lantaran cinta ka Allah. Gusti pun bojo, ya Allah, Gusti lagu ngiring-ngiringnya terus sabaraha tahun Yuswana, namanya 83. Gusti itu agung, rumah tangga kakuat sepuh kita langka, manawi ada abdi mah rumah tangga mah da aya ulah ngalajon nafsu, jeung Gusti itu agung, ieu pun bojo hiji sia urang kudu tanggung jawab abdi bener gitu kana ibadah. Beuki nyahan beuki kolot teh. Nah, sababna niatna karena cinta Allah. Yang ketiga wasalisu enam nomor sri adalah asabru kudu sabar atau ibadah. Cuma ayat dari tarawih gitu coba. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ini rumah tak hidup rasul. Subhanallah Allah berkili warnanya dunia beri. Eta doa kami Allahumma ja'al bil imani kami wa li fariqati wa li barawati Muhammadin rasul tabiru jagat amin amin sama teka hati dapat amin. Betul pinuh di bawah tarawih gancang pokok imam olah mah pembucian. Aduh ribu euy tarawih teh. Kasobaran geus. Rek kumaha sedengkeun para wajib sadar. Yang rukun bacaan dalam salat ada 5. Pertama takbiratul ihram syaratna ayat 10. Terus bacaan Fatihah syaratna ayat 8. Tuh coba. Tasyahud akhir syaratna ayat 7 dan urut salam syaratna ayat 3. Tuh coba kan kabahas dewe dina mingguan kita kerja ajengan di dieu. Tuh. Ayeuna lamun teu sobat teu bubah teh pengajian. Simpulin ningali Mustami anu asal ieu emok jadi sila ieu. Sila lain yang punya yang punya salah nangkep tubuh. Jika saja menang karang kabeh itu. Lamun teu sobar bukaan teh. Maka simkuring paling era lamun papangi jeung tukang useup terus terang we. Sabab pan sobar-sobarna jelema mah tukang useup. Tinggalin cara di jamari. Slom. Ieu. Pernah tukang useup rusuh kuat dikubek jamari. 3 jam bahan nago menang laut 3 sugan amek dah itu. Isukna jawa deui mah wajah jerkah solehna tukang usut dari ini. Tapi kalau umur di bawah sholat, aduh Gusti ya Allah, baca kareta sobat. Warobi yang keempat, kunci ibadah itu adalah al-ikhlas. Kudu ikhlas wayahna. Sanajan bari berat, katanya yang paling berat sholat subuh ngan 2 rakaat sing waspada. Setiap sholat subuh dan asar itu dihadiri oleh bukan ribuan malaikat tidak terhitung. Nah, sabab berjamaah sholat subuh dan asar malaikat yang piket berkumpul semuanya di masjid. Kan piketnya malaikat itu 2, ada bagian siang subuh sampai asar, ada bagian malam asar sampai subuh. Tak kumpul nanti setiap subuh dan asar. Lumatak orang yang berjamaah sholat subuh, berjamaah sholat asar, didoakan ku 70.000 malaikat. Waduh, si menang rahmat, si menang hampura Allah. Untung. Nah, para wagi sadayana, sanajan berat wayahna. Ayeuna sholat isya cenah berat. Dan tepira obat rakaat atuh. Sholat maghrib cenah berat, tepira ngan 3. Oma sholat subuh mangan 2. Tapi namanya gogodana kitu pada setan komo setan zaman ayeuna mah dan setan teh geus aya sakolana eta. Waktu simkuring menuju di pondok cenah kersa ajenan kabahas masalah setan. Setan teh aya sakolana, aya Raudatul Atfal Syaitonia taman kanak-kanak setan meureun. Aya SD setana, aya SMP setana teu ngagoda ulama besar. Tamtu profesor doktor setan. Anu ngagoda simkuring setan kanak-kanak. Tapi ku setan teman kanak-kanak ge da kuat kurang-kurang hayang gerak geus we ibadah teh ya Allah musim aku. Tapi pun titipnya ya. Lamun mubalik masih kana nyebut kieu lamun cek mubalik teh. Jantan para wagi sadaya. Tah berarti lelaki mah ngajina tuh. Jadi bangun. Jantan
Beda jeung kieu. Beda. Aya cariosan teu akur sareng kalbu para ibu. Bilis sulaya sumaramata mana para bapak, terutama al-mukarramun para ulama tokoh masyarakat jeung generasi muda. Tusuk. Oke, katang helang mugi tusuk langkung ke panghelang mugi akan cukupnya para jembar pangampunannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.